Aduh, urang nyeri huntu deh. Aduh, aduh, coba nyeri huntu, meriang nih. Haji, haji, aduh, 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 si nyeri huntu, alah badan ya. Sini agung mending kena dibere duit. Ah, sia kebenaran sia. Eh, sia. Bangkawarah, aduh sia. Oh, wah, kunaon? Nyaho aing teh muriang nyeri huntu. Haji. Haji. Lama lain bersin atuh bah. Udah aku bersin jeung dihandap-handap. Puguh sia teh. Nyaho aing keur muriangan ieu Gusti. Bahasa teh nu handap. Teuing atuh daresan mah bau ieu teh. Urang berobat ayo ayeuna buru. Teu puguh teh kabelag duit. Sia, sia boga duit teu? Mun boga sia, heueuh sia mun boga duit pangnalangankeun aing, pangneangankeun tukang Eueuh urut. teu boga duit mah bah. Pangneangankeun tukang urut aing teu kuat. Urang diteangan. Aduh. Anu mana sih nu rek diurutna? Eh, ya huntu sia, manya huntu awak goblok sia. Aduh, aing diteangan atuh nya. Oke, ku urang diteangkeun. Urang digigil ya. Aduh, aing rek paeh deui ieu. Tapi lumayan sih menang warisan gitu nama. Ah, sia buru bakalan goblok sia. Oh, kedeungnya kan diteangkeun heula nya. Sia. Aduh, eta minantu si Bangkawarah bener moalnya eh neangan tukang urut. Mungkin nu aya mawa tukang bengkel di aing mah. Aduh, Gusti aduh. Gusti nya. Aduh, Gusti teu kuat. Aduh. Eh, kenapa sih emang? Pusing aduh, mitoha gering deui aduh, mana teu boga duit di aing mah. Heeh. Penyakit naon sih? Nyaho geus segala dirasa. Raku bersin keluar teh ieu aing bersin dah. Parahnya. Yo, teh nyaho teh tukang urut. Iya. Ah, aya. Ngan mahal. Berapa duitnya kira-kira? Terus mana ieu? Aduh, teu boga duit. 100 ka handap sih. Dek. Boro-boro duit 100 aing. 5.000 ge murag-murag acan. Nah, ieu wae. Ayeuna mah ente jadi ieu we tukang urut. Kumaha? Oh, jadi urang anu jadi tukang urutna. Heeh. Ambil aing teu mayar. Tah, bener. Kepenah-penahna beda. Heeh, bener bener. Kumaha tah? Terus ke anu nganterkeun ka dituna saha? Nya urang geus. Heeh, ke lamun nanyakeun urang, Heeh. bejakeun urangna keur ieu heula kitu keur ngojek keur naon ke ngabeca ke heuh. Heeh. Heeh, ke urang bawa ka ditu heuh. Oke. Heeh, hayu tuh lah. Terus sih. Oh, pokok aing. Lumayan, dagangan aing. Geus meyakinkan mah ya. Bener iya ya. Mantap lah guys. Heeh, hayu. Ya geus deket soalna ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, naon Wir? Cenah naik diurut, Bah. Eh, oh Wir. Mana tukang urut nak? Iya. Wah, itu. Sini Iya, bata. Tukang urut nak. Aku. Aduh, Aduh, aing kering ketambahan deui. Mana sih aja Wir tukang urutna goblok. Aduh, Gusti Agung. Bah, iya tukang urut lah ya, Bah. Mana Wir? Heuh, teu buru atuh. Ah, Aduh, Anu aing mana teu ya kuat. nu rek dipencet anu mana? Iya tahu. Oh iya aduh. Aduh, aduh. Mendingan teu ieu mah. Ya jelema lain. Iya goblok sia teh aduh. Aduh. Gusti Agung, aing lain. Eh, pantesan santai huluna leutik. Oh, ya, Teu aduh, katempo. Gusti. Ampura da kumaha da geus kolot teu katempo ieu teh. Gusti Agung. Sugan aing teh hulu. Urut tadi jero we lah dinya. Eh, di jero, di jero. Di jero wae nya. Oh, di jero we. Oh, atuh di mah da gede angin bisa beuki asup angin. Oh, di jero. Aduh, aduh, kuat ya, Gusti. Aduh, ngomong sih aja wir, aing ribu di jalan. Gusti. Ayo buru. Eta kumaha? Buruan. Kabur jeung ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Gusti. Nah. Ieu tukang urut teh goblok aing. Bah, urang rek pamitaran ya. Heeh, nuhun wir nya euy. Ya. Aduh. Mah ya si Meong teh tidak ka dieu. Heeh, oh bejaannya gitu. Oke. Heeh, Geus nya. nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabaraha bulan abah jang nyeri awak teh ya. Aduh, teh 3 minggu gue teh aduh Gusti. Aduh, dianterkeun bae itu ganeng. Aduh. Aduh. Aduh, Gusti, aduh. Aduh, jang rada ditahan aduh jang. Ya. Lumayan ayo. Aduh. Aduh, Gusti. Leleuskeun, leleuskeun, leleuskeun. Tong diheuraskeun we. Tahu nih. Aduh, Gusti. Udah, ya, orang merampal lah sakedeung. Wah, iya jang yo. Aduh, mata nama yo. Kedeung ya. Tahan ya. Ah, coba. Tong aja deh, Penting mah cager we. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, Gusti. Udah, urang sesar deui bisa ya kan yo. Udah, udah. Tah, iya sabelah deui juga nama yo. Jeng, Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Gusti. Aduh. Tah, heuh saeutik-saeutik kalakeun we kajeun, abah mah kabawan kan geus biasa mah beuki kan we kajeun aja. Ayo sok kalaluarkeun we kalaluarkeun cicing. Makin naon eta teh geuning euy. Heeh, cicing yo ubar cicing tah jadi yo. Ieu mah tambah ripuh waktu ieu mah. Duh nya aing mah beuki-beuki kieu teh mah da lieur. Kadang tuh. Aduh. Cing urang teh sareula. Tah ieu jiga nama ya di belah dieu da biasa nama ya kedeung. Tah. Cicing. Rasakeun rasakeun cicing ngeunah. Oh, salah lain ieu mah. Lain euy. Kedeung heula kedeung. Cicing heula. Tong kaneangan. Aduh urang teangan. Buset. Geura aku lalaki aya nogan. Ya goblok. Aing kumaha deui. Aduh, tong jero teuing. Heeh, moal kedeung heula ieu. Teu kapanggih poe. Aduh. Oh, kan yang buta bobo. Aduh. Nah. Aduh. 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 Ya udah, aku udah bisa, aku udah daguan, daguan. Yuk, can kapanggih kenapa yo? Udah. Ah, iya kudu dicabut iya iya. Kudu dicabut. Soalnya dia ganjel, angin teh jadi teu keluar ya. Aduh, pugu ti tadi keluar wae. Je, eta mah lain aduh. Eta mah lain angin eta mah kedeung nya. Rada tahan, jegangkeun, jegangkeun sukuna jegangkeun. Aduh. Jegangkeun. Kedeung heula jegangkeun, jegangkeun. Kurang rampah. Anjir aya pakuan nih. Pakuna gede. Kedeung. Ah, ieu suka dia. Bismillahirrahmanirrahim. Goblok. Nah, Sia. tenang ya. Tidak tahan. Asa wow aing mah. Nah, sia teh pan ku aing dari tah neangan tukang urut. Ampun bah urang rek nyewa tukang urut teh boga duit. Apan sia teh ku aing dititahan di tadi teh. Heeh, hampura, Pak. Sia, Bingung urang teh. Orang teuing sia mah teh aing kan aduh nyeri huntu aduh. Aduh. Heeh, nu mata geus lama kamu kareba. Ah, sia tah ngabok sia tah. Aduh, poe nama seubeuh ku hitut aing. Teu kudu daang aduh lumayan teu kudu olok ejo anjir.